Pan biasa rek nyalon masuk balageur ka rakyat teh. Engke geus jadi poho we. Nya paling berkunjung. Ya. Wanita tua, Heeh. janda, Heeh. miskin. Heeh. Kau berkunjung ke situ. Heeh. Apa yang kau lakukan di situ? Kan pan kumaha atuh nya? Jadi aya aya rugi lahu manehna teh Heeh. dibantuan. Di omea. Oh, ka dieu kitu bener eta mah bener. Bener, jadi imahna teh goreng. Heeh. Oh. Acan, acan nanti kami ningali wungkul. Oh, terus? Nanti kami ningali wungkul jeung di hareupeun imahna jeung ngomong kieu cenah. Ujang. Saha teh? Sini nih. Mana kumaha kumaha? Ente ujang karena Kumaha? udah teh aa. Aa. Tapi ulah nu kieu wungkul ulah ieu cenah ulah imah wungkul nu diomean teh. Aduh. Atau sakalian kieu hate nini cenah kitu. Duit teh kan lieur. Nah, bet bisa kitu cik teh. Pokona mah cenah tingali we heula ka ditu cik. Reket asup ka imah. Ka imah si Nini. Heeh. Terus di imah si Nini? Ari imah si Nini pantona ditutukeun dikunci. Ku si Nini teh. Ku si Nini. Maneh ditunda di imah si Nini. Heeh. Di jero. Di jero. Pantona dikunci. Heeh. Terus si Nini kumaha? Si Nini ayeuna we kumaha sakali we. Buat teh naon teh? Ah, naon ini teh? Ulah ulah teh. Anu mah ngomean pokona mah kudu ngomean hate Nini cenah. Nah, terus maneh kumaha? Nah, udah teh bingung, rek uncat uncat ka mana? Beuring. Beuring cenah kieu tah, uncat kage. Nah, terus? Pokok uncat di serekeun. Ai maneh nya lupa di jalan dapur. Dapur kumaha? Oh, dapur emang sakitu mana ge? Ka kolong. Kolong kumaha? Oh, kolong. Naik ke itu ka para. Lamun ditaekan ngaborokot wing. Wadah. Surungkeun si Nini na ari maneh. Oh, mau si ini tadi surungkeun hayo ke gering. Duduk, kok nyaut, karunya bang. Nah, terus maneh kumaha? Urang teh bingung diseretkeun. Nah, terus? Jadi si Nini teh nolok ieu. Nolok naon? Nolok naon? Di hareup. Naon? Susu. Susu gitu kan. Oh, kitu-kitu deh kalau Ka maneh? Oh. Terus maneh kumaha ditolak atuh gitu. Oh, iya, iya. Gitu lu mungkin nyedek nyedek. Iya. Ih, moal, ih, moal. Ai maneh kieu atuh maneh. Bohong, wing oge kan kita. Ino, aduh, ini moal, ini moal. Aduh, beuki eta, beuki deket aduh, ini moal, eh. Betah nu geus lebet. Aduh, ini, ini di moal. Ari sia susu Nini diletak. Nyada, dukut. Cing maneh maneh. Pan maneh mah teh pika susu Nini apa teh susu parawan, ai susu aya sabaraha rupa. Hah? Susu. Oh. Aya tilu. Aya tilu rupa. Hiji susu bubuk, susu bubuk, susu tepung, susu bubuk. Oh, susu. Susu bubuk teh susu kaleng. Oh, susu kaleng. Ai susu kaleng? Susu kaleng teh eta eusina. Heeh. Eusina ku budakna. Heeh. Heeh. Tah, eusina ku bapana. Heeh. Susu kaleng mah. Kalengna dipake cocokan budak. Oh. Pake cocokan bono. Nu kadua. Nu kadua mah susu ASI. Eh, susu ASI kumaha? Tah susu ASI mah eusina ku budak. Wadahna. Wadahna ku bapana. Nya pan kitu lah pokona. Nu katilu. Nu katilu mah nya susu susu tepung. Susu tepung. Susu bubuk. Lain. Temen tepung teh bubuk. Lain, lain tepung bubuk lain. Susu tepung. Susu tepung, susu tepung aja. Susu nini nini. Ah, tepung kumaha? Susu tepung. Ah. Susu nini nini. Ah. Apa disebut susu tepung, susu nini? Tingali nini nini dikiakeun kan susu apa tepung gitu. Hah? Maneh teh cek si nini nya aya alusna. Lah jadi maneh mah mun ka pamajikan teh aya kebiasaan tepi ka ayeuna alus. Nah. Terkenang, usah nanyakeun ke urang Subang, ke urang mana ge. Maneh mah lamun pamajikan hayang kiis sok nganteur. Nya kudu da bisa dipamajikan. Heeh. Cing maneh ngadengekeun cikiih rupa-rupa kitu we sorangan.